ngati rajaban tapi anggar ayeuna ieu masjid geus sakitu-kitu kene. Tapi tadi ngobrol sareng ketua DKM, Abah kumaha di masjid urang salat berjamaah. Wih, jangan tong ditanya di dieu mah. Nuhun. Pinu Bang, pinu. Kumaha Abah salat ieu. Salat pinu di ditu. Yang kedua dimensi ibadah, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ternyata Isra'nya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dari masjid ke masjid. La taj'alu masajidakum kal maqabir. Jangan kau jadikan masjid-masjid kamu seperti kuburan. Geus kieu we ayeuna mah penting ayeuna urang judulan. Judul pengajian penting ayeuna 5 keuntungan ngalaksanakeun salat 5 waktu kalayan berjamaah. Hendak lama di kalangan urang kali santri masuk dibuka hiji kitab namina teh Duratun Nasihin mah aja hendak mah timbang bisa ngajina ge sakitu-kitu deh. Karangan Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakir. Dawuh Rasul kieu, jamaah Bapak Ibu tolong siapkan telinganya, bersihkan hatinya, konsentrasikan pikirannya, insya Allah supados urang di mana mungkin di pangaosan dugi ka bumi nyanat ilmu anu manjur ke diri jeung keluarga gitu. Untuk salah ieu kan ari manfaat tadi geus didoakeun beurang ilmu teh lain saukur manfaat tapi hayang menang ilmu anu mantul alias mantap betul. Nah, cek gandang baik benar. Ini langsung mau yang kamu baturan aja guys. Pokoknya Ustaz dia ceramah cicing atau jawab lah teman-teman gue. Kalau lu nggak jawab, sabar tahan. Ibu, kalau jadi orang jangan terlalu terpancing egois dalam kehidupan. Rasul dia cenah ibu ya bismillahirrahmanirrahim. Man shalla shalawatal khamsa ma'al jama'ati falahu khamsata asyira. Sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi mengaskuran Allah berkauskan hadis sallallahu alaihi. Nah gitu kan pokoknya mari bapak-bapak magas apa pencina lah namun geus cari di pangaosan kenapa nyawat nundutan geus emang cek budak santri kayak gitu ubarna masdar mah kudu ku masdar deui nandata yunanditu nundutan ubarna make adada yu adidu ududan. Hari abdi masuk sempurna mil uduk teh. Diberi sabungkus jelema opatan. 2 sewa. Kamu guys, ngomong si ari geus anu sok bicara. Gerak we. Man shalla shalawatal khamsa ma'al jama'ati falahu khamsata asyira. Urang hartoskeun punten ieu mah sugan kersaan sugan biasa ngaosna ge punten ya punya. Da ngajina ge timbang sakieu kina. Eukeun bae da ucing ge hayang hadir. Man sapa wong anjay bahasa Jawa ya. Man sapa wong man saha jalma man barang siapa sholat shalawatal khamsa anu sholat itu siman. Sholat mana? Sholat 5 waktu ma'al jamaati. Dibaca lagi ma'al jamaati henteu ma'al jamaata henteu ma'al jamaatu sebab ma'a harfu jari. Al jamaati majrur bi ma'a wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun bi akhirih dibacana ma'al jamaati falahu maka bakal dibalas kasiman tarucukna si mante anu rajin sholat 5 waktu berjamaah. Jadi kalau bahasa Indonesianya begini, barang siapa yang melaksanakan sholat 5 waktu berjamaah maka Allah akan memberikan 5 keuntungan. Berapa coba cek? Berapa?
lima naon Kang? Kauntungan naon Kang? Kauntungan 5. Geus kitu eta kudu puyang-puyang mikir Kang mah. Mikir ya 5 kauntungan naon ya. Lila moal anggeus-anggeus. Nu mana si Jang Hendra? 5 kauntungan ngalaksanakeun salat kalayan berjamaah itu kaayaan. Kadang si Anwar mah kedeung Anwar. Iya punten palurah kuring peuting aya nama arek teh mana teh tema cenayang ceramah nada jeung wayang ulah dibalikeun huluna atuh pageuleun batu. Wah, makanya bertuban. Aduh. Kejaan atau dihandap gitu. Kang ngerani banyak kan boleh kopi mang ieu ka aya tihang mang. Tihang? Sok aya geus kajian tihang eta we tah tihang masjid ajeuna. Oh iya Kang sejarah iya Kang. Dan bae abdi mah moal ngomelan tegalak. Iya. Pula datang penting ayeuna punten parah kepada jamaah sadayana. Ieu sanes kula bade babakahan mojae kamari kitu kaayaanana. Emang penting ayeuna ieu kula teh hayang amal salam palurah anu mana palurah sumur gede anu kasep anu bager anu tertera manggilu di sini dan panyawarna palurah anu bana. Bapak Lurah bade moal lamun Pak Lurah na izin mamangga ditahwe kana buahna. Anu sayang Bapak Lurah sing babari teh rejentina pokoknya Pak Lurahnya sing babari teh rejentina ieu mah sabaraha mah abdi mah intina mah sahabat cara biasa kegiatan tanya cara biasa menang 100 tapi nya biasanya sok sakil heula da saur Pak Lurah tadi majarkeun teh arek aya calon dewan anu bakal nyalonkeun ka dina asa kirakeun calon dewan eleng kurang. Atuh mangga Bapak calon
hewan berakah payungan lepas ke ieu kula. Atur nuhun apa? Atur nuhun kata minggu sing dibabalikeun deui ka sing hasil masak. Naon alhamdulillah. Lamun jangkep teh mampu sing jangkep. Amanah itu keadaan. Iya kukula lamun di tokoh pewayangan mah kukula jadi raja anu dolim hai. Tapi penting aya nama ieu kula tinggi irang sareng Ustaz Suhendra. Ieu kula rek bertukar pikiran penting ayeuna sadar tu sadarna aya ngaran manusia teh pasti sadar aya ngaran manusia mana manusia dilahirkeun ke alam dunia teu nyanakna naon ngantunkeun alam dunia ke moal nyanakna naon kitu kaayaanana leres teu Pak teu nyanakna naon kitu ngaran manusia mana manusia Ketua TKM beri pada maaf saya lamun ka dieu deui pusing panjang umur niat hayang manggil deui teu dituna ke tak kacang dara deukeut ieu motokeun asa mah hiji di dieu tak kebong sadiakeun itu kaayaanana ieu sabab aya ngaran manusia teh kade sabab aya ngaran manusia teh aya nu sampurna kitu kaayaanana sabab ieu urang teh dongkap ti bumi ka pangaosan tujuan urang teh rek milarian kareduan ti Gusti Allah. Urang ayeuna niat ibadah niat ikhlas. Sabab ayeuna setiap lengkah urang ku hayang-hayang janten amal ibadah. Hayang janten amal kasaean. Itu kaayaanana. Tapi ke kukula datang pepeting ayeuna ieu kula teu datang sorangan ke kukula datang jeung dulur kula Sisi Anwar ngaranna. Alhamdulillah. Tanya sokan hadir langsung Kang. Jalan dia tak Kang. Lain kan saya ngobrol dengan aturan anak karena ternyawer coba kakak kadiakan mapai jalan nesata ngeduk-duk kahiji kemul tegara secapin sabang ayah kudipea ya jamaah nu hadir penting ayeuna kumaha dalam kesadayana Anwar meni hayang ngadenge war sabelah 20.000 teh war anu 10.000 12 teh nu kitu pampat tulat bantingkeun eta teh war saeutiknya warnya saeutik we kula hayang ngahibur cenayang ceramahna dan jeung wayang penting ayeuna sareng Suhendra jeung dulur-dulur kula penting ayeuna ieu hadir bapak-bapak nu sakieu karasetna ibu-ibu nu sakieu garisna nya emang geulis dagegan sakieu-kieu kuat-kuat itu ayo guys dilakukan gitu besok hayang buru-buru balik Pak yakina dua balik lamun raribat cenayang teh kieu balik raribat teh ngepelan mik ongkok balik ongkok teh mah hanya untuk memperkenalkan Palura dan saya sebagai warga masyarakat Karawang itu sangat bangga menjadi warga masyarakat Karawang karena apa? Cek batur cenajak cek luar kota tema ai Karawang mah terkenal ku goyang Karawangna
Karawang teh orang-orangna jalma-jalmana teh cenah kasar bahasana geuras genderongna, tapi insya Allah walaupun kasar bahasanya tapi memiliki kelembutan hati. Guys gitu lah, kadang nyawarnya juga semua angges kan itu naya, sebab kejar target jam 11:30 kudu geus beres pengajian penting aja, cukuplah 2 jam guys.